Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang di sareng simkuring kuno farabani dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae ditena ayeuna teh, mangga urang sakseni warta salengkepna. Seni beluk kiwari geus ampir kapepohokeun dina ayeuna oge ukur dipintonkeun sawatara seniman anu masih haat ngamumule eta seni buhun. Salah seorang seniman ti Pagar Ageng Tasikmalaya, Kang Sule, mintonkeun eta seni beluk di basisir Situ Jati Gede Sumedang, pikeun diwanuhkeun di ka masyarakat Sunda anu ngahaja riung ngumpulung dina kagiatan Sabah Jagat Pustaka Sunda poe Minggu nu anyar kaliwat. Beluk teh lain seni pintonan, tapi seni kalangenan anu mucunghulna ti masyarakat agraris. Ilaharna, eta beluk teh dihaleangkeun wanci peuting ku para petani anu tugur di sawah atau huma, sangkan parena teu digalaksa ku satu leuweung. Pikeun nyieukeun hawa jempling jeung kakeueung, nya saban petani anu keur tugur teh, sok silih calukan bari dihaleangkeun patembal-tembal. Kiwari mah, eta seni buhun teh geus meh-mehan taya dikieuna, lamun teu haat dipiara ku sawatara seniman buhun kawas Kang Sule mah. Pangna kitu, kaayaan jaman geus robah, sedangkan seni beluk mangrupa seni kalangenan anu gede pakaitna jeung kaayaan alam agraris. Sanajan kitu, eta seni beluk teh bisa dihirup hiripkeun deui, upama eta seni buhun teh aya pembaruan atawa reinovasi dina sawatara hal kawas cara midangkeunana, rumpakana jeung sajabana. Lian ti mendarengnaan beluk, Kang Sule anu diaping ku Kang Tatang, anu taya lian ti salah saurang sastrawan Sunda teh, mintonkeun sajumlahing pupuh dina wungun beluk, bari dipirik ku ditragambang, turuta ngajarkeun prak-prakan ngahaleangkeun beluk. Kukituna, matak pogot nu lalajo. Eta pintonan teh dina ambrona mangrupa ketak, pikeun ngeyeban literasi masyarakat Sunda, anu kabeungkeut dina komunitas Dunia Pustaka Sunda, anu saban taunna dilakonan dina kagiatan Sabah Jagat. Lian ti ngeyeban pangaweruh kasundaan, eta kagiatan dieyeban ku kagiatan melak tatangkalan dilalawak anu bulistir minangka bukti yen urang Sunda mah haat kana sarakan. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna, simkuring kuna farabani amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.